Teh puntennya ya. Terus Terus penginten nya sambil berjalannya ya, pertanyaan nama terbuka lah gitu. Dek, menurut Ade tentang nasi kan sebagai kebutuhan untuk memenuhi kebutuhan pokoknya. Tah dalam memenuhi kebutuhan karbohidrat di dalam tubuh, tah eta kumaha pendapatna tentang nasi gitu lah. Sok we jawab saeyeuna we nu terang Ade gitu. Bingung. Kadang udah kayak ngobrol satu udah luka. Kalau ada kan nasi teh karbohidrat ya untuk tubuh. Nah, yang buat ade untuk memenuhi karbohidratnya kecuali nasi apa? Roti Roti aja. Roti. kentang paling ada. Oh, sok kentang. Baru joyong kentang roti. Bangsa ubi-ubian teu tengah mah Paling kentang eta we unggul. Di goreng. goreng. Paling goreng. Gitu. Tapi menurut ade eta cukup gitu. Cukup. aneh. Langsung kan tah ade kan upami nuju non teh sering kumaha kondisi ade teh sering mengalami sakit atau merasa sehat kan ade kan posisinya gaduh fobia nasinya nya teu mamsan nasi gitu teu mamsanmu tah eta kumaha sering mengalami sakit atau napi sehat posisi badan nanti kapungkur bilih sering sakit atau napi henteu biasa wae gitu biasa wae henteu ngalami sakit gitu anu misalkan dia dalam bulan teh aya we sakitna teh gitu henteu nya paling nuju ka serang mah sakit gitu nya nuju oh gitu berarti aya Kayak keluhan gitu kan misalkan ya Saya tanya. Kami awal mulana ada sieun nasi di kapungkur di sejak ira ya udah di alit jadi posisinya di alitnya gak sate acan emut gitu kami ada ninggalin nasi teh kumaha apakah sieun apakah beranggapan nasi teh naon gitu sieun sieun aku naon sieun hungkul we kah sieun hungkul sieun teh karena nasi teh jiga naon atau kumaha atau membayangkan gitu untuk sieun hungkul sieun Sieun. Tapi untuk beranggapan nasi teh jiga naon gitu gitu. Sih itu berarti biasa lihat mana ayo. Tapi biasa ningali gitu nasi. Biasa Tapi Tapi- aling nggak mau munggul gitu. sareng ngambeuna nya ai Ngambeuna? ngacaketan eta nyanak nasi sieun teh nyandak mah sieun oh nyanak nyanak mah sieun sieun ningali ge sieun henteu Henteu. berarti mun nyandak oh ya berarti rangsangan di sensasi bukan visual hmm. masukna ieu mah fobia kan aya doge nu tinu visual ge terus ningali sieun gitu Hmm. Apakah ada teh bahasa eta pernah teu disingsieunan gitu teu? kosong Oh, so. dugi ka ayeuna ya kosong ku adena cenah Aya ti kampungkur ti alit keneh geus sami. duh kayak Ya baik. Bisa jadi itu karena ti duluna disingsieunan mungkin. Iya. Berarti pas ini pas jalan teh ingat hirup. Berarti kelingan. siga nama terus teh posisina dia mah aya oge nya wargi anu sami fobia nasi ayah
Aya sabaraha hiji? Balik kapungkur aya dua aya mah terus saya resepen. Oh terus resepen. Eta teh saha berarti anu dua teh putra saha? Putra Uwa, putra Mamang. Uwa sareng putra Nina. oh Nina. Kami Nina kumaha ieu? Ayeuna sami nu nuju atas kuliah aya di Tasik. Tapi teu acan eta mah. Tapi masih ali kena model lontong nih neneng aya kena bubur osok eta mah. Ieu mah kan ali kapungkur ngatos kupat tahu. Sabat terang lebetanana kupat tina beas alim gitu. Terang kan ieu mah. Jangan kawin nama kupat tina naon. Kitu ulah kan di dieu nu payun ya neng. Kadamel kupat ieu kan ge naon kada kupat tahu enjing kan Agustus sok icaran ya neng. Hampir nah cenah kupat tina beas tidinya neng teh eta. Biasana mah saminggu sakali. Masuk kupat tahu mah mohon kersah. Ayeuna mah teh Terus terang terangan kupat tina beas alim. Kami ibu ti pas kapungkur si Ade teh kan ti adiknya si Ade teh 2 tahun, 2 tahunan. eta teh ti awalnya kumaha caritana? Pumudukan yang teh teh ieu dengan kan bade di apa kan biasana genan kan kada sareng sayur gitu nuju alit teh. Alim we ieu mah balam. Oh janten Mangsa upami nuju naon teh bade kacai dicai seueur eta nih aneh seueur we ayo we ieu. Kan bekasnya duka upami eta. Apa ningali dina eta panginten janten sigana uih dicai eta. Teu ieu teh mah teh ieu teh kumaha teh. Jadi alim we emu teh kieu teh gaduh abi makan gaduh turunan bibi abi kan sami teh seneng putra bibi sami putra teteh kan teh si A gitu sami gitu apa yang tadi mah turunan emu teh kadinya we gitu teu ieu faktor genetik kan faktor penunjang sigana wih ti eta namun biasana kan oh ieu hilap panginten abi teh di banjuran hilap kan janten bokap oh etanya kawas munasi dinu teh tina magicom keneh nih mun dicayan sok janten bekahnya oh janten gila da abi kan harus ka bibi kan gitu nih kan hoyong terang we dan abi kapungkur alit keneh bibi ku mah tuh ningali sangu gila we ningali teh janten siga nu arutik cenah neng siga nanti jalan gitu siga teh ari ieu teh bilatung mending keneh umi tapi ayeuna asa tuh bikin kanjidan ali belatung teu munasi oh tapi biasa gitu nih kan dan ningali mah panginten biasa paminyanda tapi nyepong sareng anu ngariung mah nebihan we gitu ari ningali umah mah teh anu teu duwe ka kitu gitu mah abi mah putra raka teh mah kan ningali ge kapungkur aya nu manggena entos bamret eta mah kabur we sih kabur histeris bae eta mah nya kasebatna biasa nuang eta nuang nasi gitu di kamari kelas 2 SMP penten tapi nu ieu duka teh acan ya entek asa teh duka pada TTS pada nama tos ieueun gitu tos kesalahan lagi sifat kakana uhon gitu sifat aakna sifat kakana lawitna itu mah dialit di asli weh yang ge teu eta mah teu sama sakali mam nasi gitu kan kamari kelas 2 SMP mohon kersa itu mah kami teh ngiring-ngiring ngaliwat gitu nah sareng rencanganana sering gitu sering ngariung mam panginten salit tapi upami ayeuna mam teh kada samuhaneut we kada tina kakakna sama panis ini upaya cara ieu kumaha teh Bu orang gitu ngiringan sareng itu hampir kami ada di dia sering neh ngaliwat mah ngan teu acan ieu we acan angkat ya gesek sering sareng rencana mah bade ngaliwat hon tapi ngiringan memang rencana wungkul gitu nasina mah teu acan ieu ya upaya untuk mengatasi kasihanan karena nasi nama dengan cara membiasakan ngiring ngaliwat gitu sampai ya we padahal mun sahur kapungkur sahur guru teh kana teteh teh nyarioseun ade enca teu seneng nasi kitu kumaha Bu ieu ku abi bade dieukeun tadi nama kan sok nih neng menuju TK kan sok nyenak nasi gitu nya ieu mah paling kan mie goreng tara ieu paling kan mie goreng deui mah tah kumaha naroskeun nah nih teu seneng da kan Bu cek abi teh enca teh seneng nasi oh seneng kan mah dia kabujeng keluar banten dengan teu ieu tapi da eta genan sok
Deh gara cete cobian salit mah dan teu naon ieu tuh kurain agenane. Mbah raos sangu teh sina tuh abegeun teh. Betul. Ari alim apa enten. Karena akhirnya jadi suka ngipainten iya teh. Terus ya kan. Tapi aya keinginan untuk makan nasi teh? Aya. Oh, janten teh aya sama sekali. Ih, engke mah abi teh bakal mau nasi gitu, nyobian nasi. Nyobian gitu. Henteu aya. Kami nuju ngaliwat aya teu aya kabita atau Kabita. hara. Tahu pamikana berat badana kumaha teh ti alit dugieun ka ayeuna? Pasti ada ki aya keluhan teh. Tapi dah alhamdulillah ai teh berat badan mah normal wae nya ieu mun aya naik wae gitu ngasalit-salit atuh da mang dagenan tapi da ieu dagenan ning sambil sareng anu nuang nasi gitu henteu ieu teuing dina ieu nah hareengna henteu patos ieu ningan paling upami nuju musim pilek batuk nembe ka ieu Mereka salah janten teh aya mohon bilih teh misalnya teh unggal sasi teh aya we sakit teh gitu kumaha. Ane tahu nu pami tos berat karaos badana. kenamahna ning abi sok bingungna teh pami ilang obatna kumaha gitu. Mat Padahal kan nuangna ge lada kan lada sarang itu. nyeblak Oh, tah. Resep kena Eta mah seblak. enggak dinten Oh. Enggak dinten. Janten anu seneng nasi gena dicacan aku ieu. Oh. Enggak dinten teh jajan gitu seblak. Eta teh di bumi ngadamel meser ongko. Oh. Ngan teh da abi kumaha deui nih kan teh tiasa ngayeuan. Eta anu lebetna gitu. Tapi teh punten ya upami kana pelajaran gitu nya mohon karena nilai hasil si ade pembelajaran SD di TK kumaha kan misalkan kan memang posisinya pun ternyata kan emang teu senang ngasih ya. Pas menuju di TK apakah sami dengan anak-anak yang lainnya gitu cepat gitu Alhamdulillah tapi sami teu kaya teu aya anu ieu bila aya keterlambatan misalnya teh kumaha teh nyariosna gitu. gitu. Tapi alhamdulillah malahan mama apa ti payun Ti payun. gegenan hon teu ieu kitu. Mohon. Dina nilai alhamdulillah yang duit ka ayeuna ge. Duka ayeuna SMP. Kacan SMA mah. Aya SMA. Alhamdulillah. Lebat wae berarti 10 besar mah lebat. Duka kemarin teh mak SD lebat teh. Ayahnya, ayah 10 besar mah. Aya 10 besar mah Kan lebat. kaya ayeuna SMP kan SMP mah teu kaya ieu nih kan. Mohon. Nilai eta unggah teh ditinggalian dina eta nama kamari lesakin teu sakit mah gitu. Henteu ieu teh. Berarti eta terus. Pami iya bu makanan nana di kita pengen kentang kada itu. Kentang mie paling Pami pasker alit dimodifikasinya kumaha di kentangnya di kumaha ini di kumaha gitu apa digoreng hungkul gitu digoreng paling ya paling sayur pami sayur mah osok ada di modesop gitu deh nih masaknya sarang kentang sareng mau kita tambah bieuna paling dagingna sareng kentangna gitu pami basonya basona paling baso mie ayam kan ieu teh Ai bubur gitu senang. terus terang Upami pas menuju alit. oh bubur osok mohon dari Osok. bubur mah osok menuju alit mah karena sih we mohon ku abi di eta sareng eta teh alim we rapat we ieu teh mulutna teh duh kami mantap kaget nanti kan abi emu teh mohon mamah nyarios meureunna cenah teh aya tiap ieu mohon da aya turunan gitu tah emeh teh kadinya we berarti ditu ti dia abi mah gaduh gitu Bubur Nestle nu kitu mah Mohon, panganan osok eta mah. osok papungkurnya. Berarti ngawitna sama sekali teu bubur pas istirahat teh. Terang pas bubur ge henteu gitu. terus agem we bubur mah beneran terus tadi udah masih ari ieu mah kan di pasien kene Sekitaran SD kelas sabaraha gitu mana we emut kelas 2 kelas 3 gitu. udah jarang ieu bubur lagi eta nuju ieu mah
jarang etaan meser buburnya. Anu kupat eta terang kupat pas terang Kamari SD pada iya. nana SD SD ya kelas sabaraha tah kira-kira? kelas seberanya enggak kelas selami dah menuju kelas seberapa tuh Aya rambut deh. Biasana. kelas seberapa tuh nya Aya kelas selami dah kelas 4 kelas 5an terus ada ageun sakitu. ayah pentas ayah lah kelas 4 mah Kelas 4 pasti pasti lu lo. apa kena terus selami dah ngan ohon kami tuh kan senang gitu Pasti lo kedah ya teteh kedah ayah kupat sareng eta tahu sok aya ketahuan kan Umur ya nih 4 tahun ya. tak upami di togean ya toge alim nu di mana teh eta aya tos serangan mah tahu we eta teh saminggon sakali nih kupat tahu teh lebetna teh da mun nu isalanana uan nih kan dan ayeuna mah teu we tos serangan mah kami selain ngumpul-ngumpul dengan cara ngumpul-ngumpul gitu aya di tebu upaya deui anu selain ieu kame supaya si Pobiana Aha. mengurangi gitu. Kan Selain tadi kan eta upaya cara- teh nu kahiji teh mun sore teh kan ngiring ngaliwatnya. Aya deui teh selain tinu eta. ya ieu tos ageng mah teu dah dah kumanya Nuhun. kan paling mah nyarios ya bungkus sok nyobian mah gitu salit-salit dah henteu naon ieu gitu da raos ieu paling Ada kitu doa- unggul mah dukungan. ayeuna tos ageng mah da kumaha tos Bingung. da itu tuh kudu alis sampai sisiran wae mama uapan sih mah kira aya nuju bobo cenah apa samu sampai gorengan wae ayeuna paling kitu nyarios ya bungkus paling mah pada rencanana gitu sok keraca cenah mam dah henteu naon ieu raos ieu Misalkan deh ayah posisinya kan megang nasi ya. Apakah ayah merinding? Merinding teh? aya Oh, nyata berarti pas tak kan. nyepang mah Oh, beneran. akhirnya nyata kumaha teh nyariosna tidak kumaha tidak bisa mengekspresikan anu anjeunna diraoskeun gitu nih kan. Berarti kos kabeh dipancing basirnya aya merinding gitu nya merinding, tapi teu dikeun ka keringet mah teu. karena stiris deg-degan gitu. Misalnya teh jantan berdebar bukan ayahnya ayah tadi itu sih ya ningali mungkin mah nu ditinggali ka abi nih kan Oh. teu ieu gitu teu model ngali kan putra rakama ningali nasi teh kapungkur tos salat ya nama histerisnya tersebutnya ari mah pembiana kan parah kapialina henteu aya ningali mah gitu anu kamu dipasihan mah gitu durasi waktu nah sakna misalnya teh durasi kumaha durasi misalkan lamanya oh misalkan kersieun ya Nuju nuju sieun. deg-degan ta eta teh lami teu misalkan nepikeun ka wengi atau misalkan teu oh teu sekedap aya 5 menit teh aya sa kirang 5 menit ge berarti pas nyepeng berarti aya teu sampai ka bayang-bayang efek ka diri ka badan teh merinding berkeringat ayahnya sekarang iya deg-degan tuh deg-degan tuh kan deg-degan kan nyesana sieun ya sieun berarti pas nyepeng no diraoskeun naon mun ka Kumaha tuh? Jepang paling tah kumaha tah mun ka Jepang geuleung apa jiga naon gitu tah geuleungna jiga ih eta teh nasi teh jiga naon teu aya teu berarti geuleuh kok ini naonnya gitu kabayang soalnya tadi teh kabayang kok abi gitu posisina kumaha kabayang jadi geuleuh gitu henteu misalnya teh ih pasti cepeng teh ih jiga jelly apa kumaha gitu henteu oh henteu memang eta teh nasi tapi geuleuh kayaknya dah rapat gitu bener ya rapatnya beda rapat henteu beda rapat gitu henteu gitu aya di teu selain anu kodeng sieun selain nasi teu aya
Boleh resep. Ente. Dasar berbentuk nasi umurnya. Terserah eta mana terserah tina eta. Mama anu disaurkan terang hinang tina nasi mah dah aya garing cenah. tuh. Terang hinang osok. Oh, berarti dapat disimpulkan bahwasanya Baseuh terhadap pedah lembek ternyata. Kan kami ke di wartosan tapi dia senang terang hinang makan. Osok gitu. nya. Kamu dari putra Nina gitu, putra Bibi Abi kan gitu. Lah mau aya sama-sama garing cenah. Itu seneng eta gitu. Ya berarti tidak lembek sih. Tidak lembek jeung rapet eta posisina. Tapi darah hinang kan di wartosan ya. Apa karena warna pedah putih? Sami we nasi merah oge. Mun nasi goreng tengah makan. Tuh. pantes. Oh, sami. Mun Evan mah nasi Tah, goreng mun asalnya Evan Evan kan. asal kedah hidung eta mah. Asal kedah hidung. Di kampung kan kayak uhun sok di dieu kan nu alitna. Pami ngadama nasi goreng kan kedah hidung. Di mah pasang ieu tapi dia kurang. Aling. Dari Evan mah kan uhun asal ngikat ngali bodas. Asal. Berarti biasa mah sanes tina warna. Berarti posisinya cepel sareng lembek meureunnya sigana kitu. Tapi aya ngaruh sih jigana tinu uhun anu ngembang teh keur Kan alitna. uhun kan Tinu ani beutang. kan ali seueur mah. Katingalina ya pinter. Uhun tadina kan posisina uhun aya genetik ongkohnya. Terus aya faktor penyebabna tinu eta deui gitu. Aya faktor pendorongnya nya kasebut buat itu. Karena berat badan henteu nya normal. Alhamdulillah. Pembelajaran adina alhamdulillah normal oge berarti. Teu aya penyakit penyertanya. Teu aya teu gaduh penyakit anu naon gitu. Saya Teu paling tina emah. enggak ada udah ada nasi henteu lebetkan. Oh. Lada nasi mah henteu dinten eta mah anu- pasti Nasi Mangan henteu lada kanu sa- ladanya. hasil mohon tah. Teu saimbang berarti nya di dinya. Itu mah sok karena sih kan salah satu sekali ayo. Tapi udah jarang lah. Jarang karaos gitu mohon anu pami nuju kondisi badan teu ieu mainten mohon tapi sampai sok eta geuna. Matak abis sok bingung deh upami tos karaos gitu. Sok dipasihkeun masing teh can mangke obat ada kumaha deui. Dan roti kan kadang ningan, kadang kersa, kadang henteu. Nah, berarti unggal dinten ya kan posisina sahur ibu nya sahur teh ieu kan posisina Mam Roti ge henteu setiap hari berarti. Tah, berarti anu setiap hari anu pengganti nasina naon? Paling susu mereka Pak. Susu mah Karbohidrat. sok pasti mohon aya mah. Bade sakola nih aya nama. Bade sakola mah kan mohon Waktu di dari Harmon. sekolah. Mun teh kabin kali. Iya, sekarang. Namanya buat aing. Susu mah mohon osok. Susu. Pasti eta wae mohon. Susu ultra hiji paling ya. Oh, berarti penggantian aku bener-bener per hari nama aku susunya. Aya nama pasti we susu mah aya. Cik. Kokokran paling ya anu juga eta teh. Oh, mohon. Tah kokokran kan sareng eta nya. Rada sakinten. Di dina mah da pungkur sarimi. Sarimi ya. Ya mada mie kadang nih ada nuju iya mah paling ya susu sarang kokokran enjing mah bade sakola mah. Kapungkur mah kudu dendol persaeun ayeuna mah datos ageng mah gaduh pamilih. Osok ayeuna mah teu iya. Paling meser nugget kitu kami menuju hoyong. Nugget tungkul tapi. Hah? Nugget tungkul. Nugget paling nugget kami eta sareng susu. Dan tadi modifikasi kumaha gitu. Tuh. Pemuda ayeuna mah kan sesata sageng mah teh kahoyong nawe kitu, hoyong naon. Dan saya eta mana ya saya makanan pokokna. Teh makan pokoknya kasebatannya ai-aina mah. Iya mas janten saya nawe. Hoyong Sahoyongna gitu. Eta mah dua dinten alim. Pada sadinten ayeuna naon, sadinten teh naon. Dan sesama kamari puasa, bade sahur pada buka. Aduh. Bingung. Bingung abi mah. Bade sahur nu bingung nama ai buka sih sok ngagal nyari. jajan, Ai bade Kamari sahur saum
kiat. Iya, Kan pokari teh ieu Iya, hubungan Kok tadi pokari. mah sok aya wae. Jadi Dah, hoyong. dia tuh gerak mamsa. Tah upami sahur kamari seringnya mon naon? Masak mie paling nugget, susu, kokokran. Eta teh gentas-gentas gitu tiap sahur teh. Oh. Bade bobo teh naros heula, Mbak, engke sahur naon. Atuh da gedah persiapan kan nih ada dia kan nuhun sasaka ieu nih kan. Paling nuhun lah mesen nugget teh mah mesen nugget paling sabaraha dintenan gitu kan geus sahur. Berarti hayanya kokokran. Ayo, Kentang mah jarang pisan berarti nya kentang mah jarang aya nama paling upami teh eta meser anu ieu nih anu tira nugget kitu neng. Oh, Dan kata goreng. Hmm. Kadang sok meser kentangna nih langsung. Ayeuna sok meser nu kitu. Aya di payun kan ayeuna mah nih meser anu teh nu eta. Berarti eta ginan benten-benten per hari nanti. Benten. Iya mah teu ieu pokona mah teu aya pokona Makanan pisan. pokona we. Teu aya. Kan bari minangka susu we anu sok lebet mah teh. Aya enggak dinten gitu. Susu unggul. Susu berarti kirangnya selaras namanya karena kebutuhan tubuh teh. Matang adi sawang besok iya nih kan. Ya mah cetek kiat mah sahur sakieu gitu. Tapi dah paling tentos biasa. Terus biasa. Tentos biasa iya. Tapi porsi mamna sakalit atau Salit nanti misalkan misalkan saatnya sahur abi malah mau mantak wareg gitu. oh Atau susu sagelas kokokran sama kok alit paling enak. Oh. Tos wareg gitu teh cenah. Aduh. Aduh tuh, aduh. Luas. Songkok alir. Nugget kan paling 5 biji nih kan yang goreng teh. Susu sagelas tos. Sadinten paling sabaraha kali ieu nak mam. puasa Ayo, kali. Teu ieu mah pami hari biasa. Ya, paling kena jajan nih. Ada jalannya Jajan naon Lebih gitu ke paling jajan, sebelah. tapi seueur. Itu kan nanti ayam geprek karena itu we. tepung berarti pengganti karbohidrat. Ayam geprek paling karena itu. Tapi sarang minuman anak gitu. Minuman anak Bikin ayam ke Oh, anu kitu oh ini anu anu. eta paling tanya anu pemicu mahna teh Oh. paling tan. Oh, anu nasi teh lebat teh Oh. dan mama anu Nah. kitu bungkus. Berarti lama hari-hari biasa mah sate acan seblak tak kapungkur naon? Sate acan bumi seblak. Paling aku abi eta we mie goreng gitu. Oh, bumi berarti tuh kan tetap berhubungan dengan mie kan ya. Mie goreng we dan aya paling baso mie ayam. Oh, Baso mie ayam. Baso ge basona bungkul. Berarti tiasa disebatkan bahwa kapungkur mah makanan pokokna ku mie nya. Sate acan ayeuna kan ayeuna ku seblak. Kapungkur mah berarti ku mie, ku kokokran, sareng nyalah nugget-nugget gitu. Tapi sering nama berarti kapungkur mah mie berarti nya. Oh, anu aya anu. Gampil ya Anu Be. gampil. Gampil. Berarti harus ku mie. Umi teh Bu tos nyobian naruskeun gitu ka dokter. Putra abi teh teu tiasa lebat nasi. Tapi aya efek Efek tos gitu. Teu da meureunna cep teh kana kage senengan ieu kitu we ku tante. Oh, Bari hon gaduh Didina. aya Oh, di aya riwayatnya. Eta kamari aya nu ieu ah keuneu teh geuning aya. hebat tuh ya paling tan ya. hari bang. Teu ieu. Teu da teu. Kasih mama di mamangna. Oh. Mamang sareng si papa. Ayo itu senang teh. Kan lawan kita masih koma. Terus Ayo mama mama, agur-aguran wae mah tadina nih. barang nam teh dina ieu teh remeh neh. Minum ali mentak isin mam sareng-sareng batur teh. Nyalira we di kamar. Soalna ieu teh can biasa. Da ku senok alim. Oh, ku senok alim. Pinter mam teh inu we na panganan teh. Lupa, sieun ka cida ieu mah leuweung. Mami diadekeun wungkul sieunna kitu ge. Oh. Caket. Aya anak mana upami paras mana teh lompatan. Ke paras mana tapi ayeuna jadi seneng eta mah. Ayo nama. Kan ningali badan Eh nama. Ini jam Mudah-mudahan. agung we. Biasakeun paling teu nya sia amah dibiasakeun. Mudah-mudahan nantinya deh resep nasi ke mah. Waduh. Alim tawa. Oh, saya sama teh, nanti kuliah sama-sama. Bawe Iya ya. Pemi ayeuna ibunya ayeuna kantos nyobian teh diheureuyan gitu dihuapkan nasi. Teh puraina paling ya.
menuju tuang gitu gitu mah ya mam sok itu ngan sieuna lompat ya selang bapak Oh sebagian kalumpatnya mau diharian kok ade nama? sok umuman gitu dah itu nang muda ga Oh sambidan. itu nasa resep ah Kayak sahabat penikah kalian belum nagenan. Awan asal Marian. Terus ukuran ngomong apa bikin sama-sama daging ayam. Terus penikah tele mana nangis, udah nangis. Dek, lamun misalkan nggak emam ranginan, eta anggapanna kerupuk enak kok enak ya. Tapi lamun misalkan nasi digoreng garing, kersang mah. Terus terang tidak sanggup kapungkur mah kekerak digoreng dibuang ranginang ayeuna mah ranginang mah rasa tidak sanggup ketan gitu. Sakur tidak sanggup ayeuna mah terang. Oh. Manos kawitna macang hayang adonan nyalira. Nenek cenah ieu mah tepung beras terus hidang teh alim ayeuna teh. Sorabi nu tina beas alim. Kupat tahu da kupatna. Biasa mun. Kantongan alim ayeuna mah kitu. Tapi upami tinu ketan mah kersang ini mah. Upami tinu ketan kumaha? Ketan ulen nih. Ulen kitu. Cabai jadi bisa disimpulkan ini mah rupa lembek nah cabai mati. Ya pedah lembek merenya. Ai pedah rangginang resep. Ranginang da jadi alim aja nama terang. Oh juga enak. Masuk. Oh sok rangginang masalah sama teh Bu. Kadang mah masak ranginang ayeuna. Bubur kacang. Terus Bubur alim ya berarti. Tekan terus. Nah kamu rangginang teh enaknya. Kalau ada teh biayanya. Nah kan nasi ge enak, bercacang ngalausan bener teh. Ya, harus deh. Jadi pernah mam nasi pernah. Dinten belum bisa merasakan Sama sekali enaknya belum nasi. pernah masuk itu belum pernah nyoba. Pengen nyoba nggak? Sakit nasi ini. Tapi terang eta teh nasi gini, dipengpeunan, teu dicagap teu diwapan. Terus dituang Nuju poek gitu tah. Di galauan abon apa punggung teh. Oh, kan tos ibunya. Oh, pantas. Ai apa maneh ibu dede. Oh. Sasang goreng, padahal goreng dia yang naganan mama teh. Sakit teh masa sah kita yang tahu goreng kan. Asal hidung aya pan maneh aya nage. Teu aya keluhan dina perut. Mah hungkulnya. Ya kadang ampun ketah. Kamu naik pangintennya. Da panginten ibu tinu sambal pangintennya eta mah. Ladana kiat ieu mah kana lada. Jadi aida geuning ayeuna. Muhun Aida mah ieu pisan. Seukeut ibu. Aida mah mending cengek sakali. Seblak itu teh. Ladana teh terapi apa ya mah. Muhun memastikan besok air panas terus sama melada ya kan biasanya ai abi mah nya normal ibu panginten paminta acan nggak mam sanggup untuk mam melada teh sok aduh pureulitan geuningan seueuh ya kadang sih sok aya mulus langsung ieu nih Mun. gampang ada teh kan sok dia tangka da cetengin kana eta wae da enjing teh kitu gitu deui deh pangintennya da panginten mohon tos eta kebiasaan gitu panginten pada sebelah teh saanu cengek nate ning aing ngadama ge di dia oh cengek saya mah sadaya terus cengek sa para patenya para pas sa teh sok disadayakeun
kan Oh, Kita aya keinginan. dan terakhir sama libat-libat sama rencana anak sok bibita Aya dewasa eta terang teu fobia teh naon? Henteu kantos maca teu fobia teh naon? Sama berarti teu kantos oge maca untuk mengatasi fobia teh naon? Teu maca. Berarti sama tidak ada upaya bisa. Kalau dari bentuk fobia tidak mendalami. Dikasih tahu ini penelitian untuk mengatasi. tapi kanu kacang-kacangan ibu osok tapi Mungkin itu biasa iya. Karbohidrat. Kacang-kacangan mah osok. osoknya Palingan gitu hari naon hoyongan gitu. Untuk kami model kacang hijau kan bubur kacang tetap Aduh. masih heula dia mah. Oh. Kan amis-amis kalau itu mah. Tepatnya senengan ningan. mohon kalau amis-amis nontonnya Kirang gitu. Tada senengan kayak gitu. sebelah bang nontonnya Kan gentasnya lada-lada. kan umbi-umbian tapi ente kayak kaos misalnya Talus. talus nu kari itu ibu Paling iya goreng sampel. goreng sampel Nambah makadang osok. Osok. Mantang paling Tahun ubi Mohon. tanya. osok. Gitu dengan gitu eda nanti rutin modelan wangna nih kan. Leres, Eta we mohon. ari ayar ai hoyong Mohon. gitu. nggak mau ada mau power lambung nih bu Anu eta mitos karawas mah. Tah, kan tadi teh pasti terus tentang fobia teh sama sekali teh terang ya. Terus teh cara mengatasinya sama sekali teh terang. Tah can pernah kantos baca berarti kan posisinya ya si ade teh tah janten aya sedikit ya supaya pengetahuannya teh janten aya nu namina fobia aya dua, aya fobia spesifik sareng fobia sosial. Tah umpami DA sama lembat teh dalam kategori fobia spesifik, di mana fobia spesifik teh fobia sederhana tapi biasanya teh dialami oleh seseorang yang memiliki rasa takut yang berlebihan pada contohnya pada suatu objek, misalnya kepada hewan, karena benda, karena situasi atau kegiatan tertentu. Contohnya mun kangge karena hewan mah sieun ucing gitu nya, upami kana benda mah sieun ningali gunting misalnya contohnya teh janten si gunting eta teh asa bade menusuk gitu tah gitu karena eta ketakutan berlebihan tah gitu. Upami kana situasi mah naonnya misalkan nuju aya rame-rame eta mah karena fobia sosial kalebetna gitu. Sieun keramaian ningali keramaian teh asa pikiran teh sieun dicengkam lah gitu, sieun bisa dipukuli lah gitu. Biasanya eta kalebetna fobia sosial. Cuman ieu mah si daya sama kalebetna kana fobia spesifik tah gitu. Tah ieu teh kan namina penyakitnya janten bisa dibilang penyakit ieu teh namina teh rizofobia. Jadi fobia nasi disebutna dalam bahasa medis mah rizofobia. Mau sate agrofobia, tamata agrofobia teh nyaeta takut ke hewan, zoofobia takut kepada hewan, ieu mah rizofobia takut kepada nasi gitu. Janten bisa dibilang itu sebuah penyakit sih salaresna mah gitu, disebut berbahaya tergantung posisi di sana. Anu disebut berbahaya teh kieu teh di mana di sana bener-bener histeris anu kakak mun anu kakak sate kakakna aana ya mun aana ya sifat kakakna tah eta mah kasebutna histeris tah eta berbahaya soalna bilih kieu disebut berbahaya teh suatu saat di heureuyan
terus dia meloncat-loncat lah gitu, atau dia lari Nggak tahu keadaan. di situasi keadaan anu kurang mumpuni, kurang aman, bisa we kan jadi berbahaya. Nah eta berbahaya gitu dari termasuk gitu Nah, ya soak kan oh, ya eta teh. tah kitunya eta kan suap bisa oge janten depresi eta teh. Kami Ta- keseringan mah komo keseringan ditakuti Hmm. bisa jadi depresi nantinya. Terus depresi amit-amit pilih gangguan jiwa gitu kawasnya dia ge. Tapi posisinya nantinya ieu mah masih kene dalam zona aman lah, tidak zona berbahayanya kasematna soalnya teu histeris pisan. Tah gitunya tentang fobia deh eta deh posisinya aya pengetahuan fobia itu adalah rasa takut yang berlebihan lah intinya mah seperti itu. Terus ayeuna kumaha sih cara mengatasi fobia gitu. Nu pertama teh aya hadapi fobia Anda perlahan-lahan. Fobia Anda, fobia desa berarti fobia naon? Fobia nasi. Ngawur banget. Jadi ya dikasih tahu kan ilmu nya berarti kan fobia teh berarti fobia nasinya desa teh. Hadapi fobia eta secara perlahan tapi ulah berani yo jebret gitu kan. Jangan seperti itu, pasti kena kan ada efek anu tadi biasa teh nya deg-degan berkeringat sareng merinding gitu kan. Nah eta kan efeknya jelek. Tah sama model gitu eta upaya eta deh misalnya lagi gerol tahanan di sarung tangan atau naon gitu jadi langsung gitu posisinya gitu jadi nya pelan-pelan jantan kami kieu nya mah. biasa baru dibuka. Soalnya kan meureun ayeuna masih SMP posisinya, nanti kan beranjak dewasa, nanti kan kasihan kalau sudah udah terutama nanti ke pasangan hidupnya, nanti kan berdampaknya nyatanya kan nanti teh berkeluarga. Ini mumpung masih kelas 8 SMP masih ada sekitar 8 tahunan untuk masa jenjang pernikahan mungkinnya dari normalnya. Maaf nyatanya janten supaya si Ade nanti aya rasa ingin kan bieu teh posisinya teu aya pisahnya nol nihil. Supaya ya memacu keinginan untuk memakan nasi atau mendekati nasi lah gitu kan nanti posisinya berkeluarga nya suami kan piraku bari miladian anu suamina sampai fobia nasi kan jarang kan ya gitu nya leuheung mun pendak masalah gitu tapi upami jodohna serang anu resep nasi mungkin kumaha manya angket teh mah hoyong nasi numpang nasi kan bingung leres teu ya bener teu sing emut dugikeun ka dinya nya ti ayeuna supaya da soalna aya fobia mah henteu sekaligus dalam berbulan-bulan bisa we kan jenjang beberapa tahun deh tapi ti ayeuna teh ieu selahnya ayeuna jalmi mah seueur horeamna tapi pas nuju semangat teh mencoba nya megang meskipun peureuh misalna teh nya gegero gitu meskipun mengangge sarung tangan atau nyepeng sarung tangan heula gitu ngangge plastik lebetkeun kana plastik nanti nyepeng gitu lalaunan tah gitu. Jadi posisinya hadapi fobia Anda nya posisinya secara perlahan-lahan dilalanyahan gitu nih teh deh posisinya tehnya jantan supaya teh terbiasa. Tapi insya Allah memang anu fobia ieu teh pasti sembuh salasna gitu. Tapi sing aya keinginan heula ti diri beasana aja mah kan ditaros kawi nihil pisan. Tapi kan ke masa depannya sayang nantinya teh banyak faktor yang nantinya menyebabkan kumaha gitu. Ya komodi udah berkeluarga lah nu penting mah eta engke kumaha gitu karunya ta eta. Terus anu kaduana kan tadi teh nu kahiji menghadapi fobia. Anu kaduana teh aya belajar teknik relaksasi. Tah kunaon disebut teknik relaksasi teh kumaha sih nya? Pertanyaannya kumaha sih maksud relaksasi teh nya? Terus teh. Tah kan saat dos kurang mencoba untuk mendekati nasi posisina nya kan engke teh aya efek ka di dalam diri deasana nya tadi teh kan jadi deg-degan jadi ruas. Tah atos mengalami kitu direlaksasikeun misalkan tino tadina tatih duduk
tarik nafas gitu, positif pikiran kayaknya bisa teh kan kayaknya betul soalnya duka ayeuna gitu terangnya maksud si asa sieuna teh kumaha misal contohna abi lah nya misal teh abi teh jadi orang anu fobia nasi nasi eta teh ku abi teh asa bilatung contohna ieu mah contohnya abi teh kan hoyong sembuh posisina nya tina fobia mendekati nasi ieu teh asa bilatung tah abi teh reuas nya teh nya nya tah relaksasi ida eta teh sanes bilatung tahan tarik napas keluarkan ngalaunan da eta teh nasi sanes bilatung eta teh nasi sanes bilatung tah janten di mindset de asa teh kena berubah menjadi oh da eta teh bener nasi abi teh teu sieun jangan takut itu cuma nasi itu bukan bilatung mun abinya posisinya sebagai nusieun nasi tapi siga bilatung tapi kan de asa mah dukanya sebagai naon abina bingung nyontohkeunana gitu ngajarkeunana gitu tah kitu deui nya nggak teh dede kan kana teh atawa lembek lah nya ih eta teh nasi lembek jiga naon tah iya eta teh dan nasi gitu mungkin dia abi terbiasa abi pasti sembuh pasti sehat gitu nya engke teh eta bukan dua ayat 3 hiji deui tah ehon eta tantang pikiran negatif Anda tantang na teh kieu maksud ditantang teh nya nu tadi teh nya nyambung kana dua pokona anu cek di asa nasi teh geuleuh abi teh suka terus we kitu tantang sabenerna sama abi teh kan tukang hipnoterapinya tukang nerapi orang sareresna mah sareresna tiasa sih di hipnoterapi cuman ningali di asana kieu mah kan banyak penolakannya ai hipnoterapi mah jangan ada penolakan harus kemauan diri sendiri nih teh lamun ku abi ayeuna dipaksa moal tiasa gitu matakna ku abi diajarkeun anu teknik sederhana tapi ieu teh punten-punten ya suatu saat di asa bener-bener pengen sembuh dengan keinginan diri sendiri tah engke ku abi kan atas aya kontak abi insyaallah ku abi ge dibantosan lah dengan cara hipnoterapi mah ku abi terus dihipno pas bangun langsung suka tapi eta hanya beberapa jam tapi setelah hampir 3 kali sampai 5 kali hipnoterapi dalam jangka waktu 1 sampai 3 bulan insya Allah langsung sembuh lamun hoyong secara cepat gitu cuman ayeuna mah ku abi dikasihna hon 3 cara eta we heula supaya engkena aya keinginan heula menimbulkan rasa keinginan de asa heula gitu kos abi kan aya nu sieun kecoa abi dihipno kan posisina anu farmasi lah ya contohnya dia kan harus nyuntik non teh pencit atau seperti berit nya karena kebanyakan takutnya tehnya deh tapi setelah dihipnoterapi alhasil mereka sembuh gitu selesai tiasa dihipnoterapi secara instan cuman kalau banyak penolakan seperti ini mah tidak bisa gitu teh kedah kemauan sendiri jadi dirangsang heula lah posisina ku abi mun ngalakukeun anu 3 ieu hal ieu deh cik ayeuna mah tos dijelaskeun nu kahiji naon tadi teh Tuhan atau dibatasan aku mamahna teh nu kahiji teh naon teh mendekati secara perlahan-lahan ya anu kadua naon tadi teh belajar relaksasi saatosnya kan dewas nyabak nasi direlaksasinya gitu tarik napas keluarkan tarik napas keluarkan terus anu katiluna tantang pikiran negatifna misalnya sieun gara-gara lembek da eta teh nasi teh pokona teu lembek biasa wae eta teh abi teh bakal resep nasi komo engke deui ka depanna abi bakal jadi seorang ibu misalnya kitu nih terjadi ketakutan eta kudu dilawan ku anu positif lebih tinggi posisinya teh kos eta kan dua abi sebagai nanti seorang ibu kumaha anak abi engke tah kan eta posisinya lebih memacu kan teh maaf nya nya da pasti bakalan jantan ibu nya teh kitu nya da bakal jadi seorang istri ayeuna cek gaduh emotan tapi wayahna saat acan engke Mas abi teh mumpun masih alit kene di ayeuna gitu nih lebaran kenanya gitu tangke suatu saat udah ada keinginan udah terbiasa boleh tadi hipnoterapi wabi posisinya gitu nya teh
kela tahun irahan gitu naon da masih kene abi nya kitu tiasa ngabantos alamnya mudah-mudahan mah gitu. Tah kitu panginten deui nya ada di emot-emot eta nu tilu eta menuju semangat hoyong sembuh nya lakukeun hal nu tilu eta mendekati terus mendekati pasti sieun direlaksasi saatos relaksasi ada pikiran positif yang mendorong pikiran negatif mah ya mudah-mudahan biasa gitu nya apa sih paling sakit tuh lah mau kayaknya biasa